janten manawi ngawitan campur bahasa Sunda we bangunan ieu nya sejarah Paseban teh dibangun ku Pangeran Sadewa Madrais Alibasa Kusuma Wijayaningrat. Saleresna anjeunna sanes warga pituin Cigugur nanging anjeunna putra mahkota ti Kapangeranan Gebang Kinatar. Kunaon tiasa ka Cigugur kumargi pergerakan Gebang yang memang cukup agresif terhadap VOC, akhirnya Gebang itu dibumi hanguskan oleh Belanda. Nah, terus Pangeran Sadewa Madrais dititipkeun ka Kuwu Cigugur. Kunaon ka Cigugur ka dieu? Kumargi Cigugur teh kapungkurna base camp tentara Mataram yang bekerja sama dengan Gebang dalam melawan Belanda ke Batavia. Janten identitas Pangeran Sadewa Madrais oge disembunyikan. Nah, duikeun ka parantos ageng anjeunna nembe uninga rena anjeunna terah ti Gebang. Nanging sadahacana uninga anjeunna terah ti Gebang oge memang tos aya duka getaran genetik duka kumaha gitu. Anjeunna teh memang ngagaduhan kaunggulan ti murang kalih nu sayuswana gitu. Jadi tos nya dekatlah dengan alam, ras kantos anjeunna lagi melakukan pergerakan secara fisik, penyerangan di pergerakan di Tambun. Nah, tapi kumargi aya di pihak urang kemudian digantung oleh Belanda, anjeunna merubah sistem perlawanan tidak dengan fisik tetapi melalui jalur spiritual budaya. Jalur spiritual budaya ini salerosna untuk membangun kesadaran warga atau masyarakat saat itu untuk memahami nilai kemanusiaan dan kebangsaan. Janten jauh mungkin sebelum Budi Utomo bahwa nasionalisme itu dibangun di teh. Bahkan di sini juga sebetulnya menjadi ruang pergerakan itu. Nah, anjeunna gaduh prinsip-prinsip bahwa keakbaran Gusti Allah tekan geus katembong, ayana rupa-rupa bangsa, ayana rupa-rupa manusia sadayana tos gaduh waris masing-masing. Nah, saluyu sareng prinsip sapajajaran sasilih wangi, tidak ada bangsa yang lain berhak menindas bangsa yang lain dan tidak ada manusia lain berhak menindas manusia lain. Numawi di dieu ditanjirkeun ajaran kemanusiaan sareng kebangsaan. Nanging gerakan itu pun akhirnya tercium oleh Belanda dan itu lebih membahayakan karena ada pergerakan kesadaran. Numawi nyadugikeun ka Pangeran Sadewa Madrais ieu teh dibuang ka Bovendigul di 1801 duikeun 1808. Di saat di sana leres masih ada kanibalisme, masih teu acan aya penjara. Janten justru anjeunna dirodikeun kanggo ngadamel bangunan di Bovendigul itu yang kemudian aya Pak Soekarno, karena di Bovendigul itu kan untuk tahanan-tahanan politik bukan kriminal. Nah, spirit kebangsaan anu saur caritana bahwa urang jadi Sunda, urang jadi Jawa, urang jadi Cina, jadi Arab, lain kahayang urang, ayeuna urang jadi Sunda, jadi Nusantara, nya urang kudu balik deui ka dinya gitu. Mungkin tepi satu acana Pak Karno nyebat punten. Lamun jadi Islam ulah jadi Arab. Nah, di dieu tos
ayah spirit-spirit satres gitu numawi itu akhirnya di kumargi urang niti karena spirit kearifan lokal itu. Terus Belanda mengatakan bahwa dikenalnya sebagai Pangeran Madrais, dia mendirikan agama Jawa Sunda. Nah, untuk supaya kita dibenturkan dengan kelompok-kelompok pesantren saat itu, gitu. Sehingga stigmatisasi itu dibangun oleh Belanda bahwa kita memiliki aliran sesat dan lain sebagainya. Nya salerosna paseban Tri Pancatunggal ieu ge sanes bukan berniat untuk membangun kekuasaan, bukan berniat untuk membangun sebuah kerajaan atau apa, tapi ya adalah monumen penyadaran. Numawi di paseban ieu teh aya beberapa ruang di antawisna nu tadi di Payun aya ruang Jinem Pasenetan Balai Agung Gilang Kancana, aya ruangan Sri Manganti Pendopo Pagelaran, ya urang di dia nuju di ruang Sri Manganti. Lajeng ke aya Mega Mendung aya dapur ageng Bapak. Janten upami secara struktural ya, tidak seperti keraton-keraton pada umumnya. Biasanya kan upami keraton memakin dalam, tempat dalam itu makin tinggi, tapi upami di dia makin kalebet makin kehandap. Mari kita bukan bicara mengenai kekuasaan tapi penguasaan diri gitu. Nah ya salerosna mah eta numawi manawi kauninga parantos painten ngadang mah bahwa di dia itu ancek dina keyakinan Sunda wiwitan. Saleresna sanes bade ngadamel agamaannya da tos aya tika pungkur gitu. Tapi menjaga eksistensi Sunda teh sanes ukur Sunda secara geografis, sanes secara etnis, tapi Sunda anu bodas bersih herang endah teh nyaeta salerosna mah naon ya, melalui ajaran karukun abdi-abdi nuju diajar keneh kumaha carana mersihkeun ngajernihkeun emutan, ngabersihkeun manah sareng memperindah perilaku urang. Margi sajatina Sunda teh eta gitu kan, sanes Sunda secara geografis mun kaleresan gitu. Urang di tanah Pasundan sebagai katanya suku Sunda, saresna kan Sunda tuh kapungkur mah Sunda besar, Sunda kecil gitu kan. Ada Sunda lain gitu duikeun ka aya samudra Selat Sunda dan lain sebagainya, bahwa Sunda itu kan dengan ukur sakulibek Jawa Barat, bahwa Sunda itu adalah tuntunan untuk menyempurnakan kehidupan, bagaimana menjadi manusia yang paripurna. Jadi menjadi Sunda wiwitan sanes berarti urang tos ngaraos paling sampurna, justru mengingatkan kita untuk terus belajar untuk menyempurnakan diri. Nah nanging mungkin dina zaman ayeuna tos bentan ari nu aya teu diayakeun, ari nu teu aya diayakeun kan gitunya. Janten numawi henteu kirang tekanan-tekanan, diskriminasi anu dialaman ketika orang Sunda nanjeurkeun ajen kabudayaan sareng ajaran Sunda gitu. Saresna mungkin ironis, tapi ya kenyataan yang dihadapi ayeuna seperti itu.